Iya, Mak. Ini, Mak. Salam. Ngeronyok. Ayo nu beunga bulan ka kita saha eta ade ngeronyok. Da bade imah kowe. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da amma ba'du. Puji sareng syukur panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu masihan kasempatan kangge urang sadaya biasa ngempel di pengawasan keluarga, pengawasan sasihan. No, alhamdulillah urang sadaya masih di pasien kesehatan biasa ngempel di dieu. Sanesna kedah teh ya nuka 3 kedah nama muka pesan Februari kamari kalasan pesan sepamangan. Alhamdulillah ayeuna diparenkeun tiasa ngempel deui ka bapak-bapak sadayana bagi anu tiasa dongkap, ibu-ibu hatur nuhun tiasa ngiring ngempel di dieu. Tiasa sumping. Kalau mempersingkat wakos langsung dilajeng oleh ku Ustaz Dede Tasmara. Alhamdulillah wa syukru ala ni'matillah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Hadirin wa iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hari kamari ngabahas naon kamari teh? Mukadimahnya, namanya mukadimah. Oh, ya biasa. Disebut nate Hesti Barho. Saya ngerti bubar poho. Jangan palawari sadaya ari urang hirup di alam dunya teh mung saukur sementawis. Moal kanggo salamina bagi tos seueur contoh gitunya nu atos-atos oge marawat mau kami ninggal Yuswa gitu kami aya anu Yuswa 80 teh panjang gitu nya sebat teh di Kanjeng Nabi Adam ngantunkeun Kanjeng Nabi Muhammad ngantunkeun akin ini urang oge ngantunkeun urang ge gitu mengurang kantun ngantosan giliran hari maut sanes nomor urut tapi disebutnya nomor cabut gitu. Maut mah sanes kanggo sepuh sanes kanggo nu teu daman tapi maut mah kanggo nu hirup kullu nafsin dha'iqatul maut setiap anu hirup sanes setiap kolot bakal maut ya. Setiap nu teu damang bakal maut. Kadang-kadang aya anu teu damang. Alhamdulillah jag-jag tiasa uih deui ka bumi. Nu maot teh nu ngantosanana. Nu kitu. Nah
tapi sanes dina hartos mun gitu mah malaikat lepat nyabut nyawanya gitu. Dari malaikat mah taat karena perintah Allah. Kajian jelema soleh upami tos waktosna kena dipunut mah bakal dicabut. Kajian jelema doraka tapi upami teu acan waktosna mah ku malaikat ge moal waka dicabut. Dan malaikat mah teu gaduh rasa. Dengan sareng urang sugan teh kieunya malaikat mau waka dicabut karunya da si eta mah ahli masjid tos diparentah ku Allah kena dicanak-canak. Si eta mah preman euy urang heulakeun we teu eta acan waktosna mah. Nah urang teh dina hiji waktos kedah mulih ke tempat asal. Tempat asal nu mana? Ari sepuh urang, ibu rama urang nyaeta Kangjeng Nabi Adam alaihi salam. Eta teh sesepuh urang. Jadi kade kieu-kieu ge urang teh turunan Nabi Adam. Itu ya. Teu aya pi jalmieunana anging katurunan Nabi. Sok saha nu sanes katurunan Nabi? Kecuali Charles Darwin. Dan Charles Darwin mah keturunan monyet. Pan saur anjeunna nya. Saur anjeunna nya jalmi teh asalna tina monyet cenah kitu. Nya pek wae da abdi mah sanes gitu ya. Janten ibu rama urang teh Kangjeng Nabi Adam. Kawitna teh di surga. Anapun dipecelengkeun ke alam dunia kumargi ngalanggar naon anu ku Allah diwagel. Jangan inti nama sepuh urang teh kawitna di surga. Urang oge nalika mudik teh entong lepat jalan kedah mulang ke tempat asal di mana ibu rama urang asalna. Tapi tasageding ke jalmi anu teterang jalan, teu apal jalan, poe ke linglung gitu. Anu kadua, aya anu apal jalan, tapi teu gaduh bekal. Nah tangtos upami di alam dunia ge gitu upami mudik gitu nya. Urang-urang kota anu aya di kompleks besar, usung lebaran mah mudik teh. Jadi geningan anu harirup di kota teh urang kampung hakikatna mah teh. Mun aya mudik teh pan mulang ka udik, ka udik teh pan lembur kampung. Mata tong palolontong nu hirup di kota teh mah urang lembur apa gitu. Kajian nyarita ku bahasa Indonesia anggar we gitu. Jangan lari-lari nanti labuh. Tuh, aya we Sunda. Nah, kemudian Nabi bersabda bahwa ad-dunya majra'atul akhirah. Hari dunia teh tempat melak anu engke hasilna bakal dipetik dipanen di akhirat. Jadi urang teh hirup di alam dunia hakikatna mah nuju melak paneneun engke di akhirat. Tapi nalika melak ge Pak, aya nu janten buah bisa dinikmati. Aya anu teu janten buah, teu buahan. Jadina mah jadi ngan teu buahan gitu. Artinya ada hal-hal yang keliru. Dasar tukang pepelakan mah upami melak teh kedah diajak ngobrol pepelakan teh. Kenapa? Karena tumbuhan bahkan hewan pun itu mengerti bahasa manusia. Ngan teu ngawalar sabatos urang. Mari aya jalmi anu melak buahnya. Jarakna teh caket melak 3 tangkal tapi jarakna sameter. Cek bapana teh atuh moal buahan jang cenah deukeut teuing. Keun wae bah da ieu mah asal iuh we. Nya tangkalna teh ngagedean. Iuh ngan teu buahan.
Nah, da bongan jampe na kitu. Ieu masal ieu we, nya we ieu buahan teu. Kedua itu buahan ge asal ieu tuh nya. Nah, anu ngobrol sareng jalmina langsung urang baleena ngomong tuar melak deui di jampean. Nya di jampean lah bahasa sepuh mah. Sok lah cing jadi cing buahan. Nya we leupeut ayeuna. Jadi betul menurut orang-orang yang suka tanaman tuh kedah diajak ngobrol. Sasatuan ge kitu. Nah, di lembur mah nya umumna pan ngurus hayam. Kabungkeun mah bumi teh, bumi panggung, kolong nya. Bumi kolong. Teras nganggo palupuh pan. Pan ge teh aya rongrang, apa rongrang? Celah antara palupuh itu. Oh, da kabungkeun mah upami wengi-wengi hoyong kahampangan da sieun ka jaman teh nangkuban teh dina palupuh kitu teh. Itu kan kudu digebri-gebri heula bisa dipacok hayam. Kitu zaman baheula mah gitu. Takun bapak mah mun maraban hayam teh ngajak ngobrol hayam teh. Kok oreh wae sia mah. Da hayam mah kitu, sok hayam mah kok oreh we. Cek urang mah tuh karing hua apa ieu jeung kok oreh we jadi paburing cai. Lamun jago ngabintihan batur. Sia mah kalah ka batur teh pun bapak mah kitu. Ngobrol jeung hayam teh gitu. Nah, oleh karena itu bagaimana caranya supaya amal yang kita tanam, pan urang teh mun pepelakan mah pepelakan gitu. Kayak petikeun gitu. Nah, kanggo petikeun di akhirat mah urang teh melak amal. Ku Allah urang dipaparin modal anu mangrupi diantawisna waktos. Sadinten 24 jam. Adil Allah mah. Bade muslim, bade kafir, bade soleh, bade baragajul, tetep deh dipaparin waktos tah modal 24 jam. Mangga bade dieusian dianggo naon. Teu sugan kieu nya, da mah baragajul 20 jam we sapoe teu. Tetep we 24 jam. Dan nanti waktu itu berbeda dengan uang. Upami urangnya gambarannya murang kali dipaparin artos kanggo jajan ku ibuna kuramana upamina sabinten 24.000. Si budak teh rajin nabung. Ah ieu we jajankeun 14.000 sadinten nu 10.000 mah teu dianggo. Berarti sasasi eta murang kali gaduh tabungan 300.000 itunya artos. Tapi waktos mah teu kitu. Upami jatah anu 24 jam dieusi ku amal soleh 14 jam. Anu 10 jam mah henteu, itu akan menguap begitu saja. Henteu janten tabungan. Tapi tanggung jawab di akhirat mah wajib hukumna. Nah oleh karenanya nanti upami di kalangan orang-orang kapitalis gitunya, kapitalis anu mikirna teh duit, pokokna mah duit. Tapi kan aya slogan dina bahasa Inggris mah time is money. Waktu adalah uang gitu. Nah, dina Islam mah sampai bukan begitu. Ari waktu teh pahala. Maka pergunakanlah waktu sebaik mungkin. Pakai soal aya kieu nya etang-etangan. Ari urang kulem sabaraha jam? 6 jam wengi. Pamili tamih siang 2 jam banyak. Nah 8 jam. Berarti urang sadinten sawengi tina jatah 24 jam teh kulem 8 jam. Upami didamel di pabrik ka sabaraha jam sadinten? 8. Kulem 8 jam, damel 8 jam, tos 16 jam. Salat sabaraha jam sadinten sawengi? Gitu. Nya mun sareng sunat makeun wae saja maturang etangnya. Nah gitu. Nya sareng sunat sareng wiridan. Kadang-kadang orang begini.
dari jatah waktu 24 jam teh geuningan kamu ibadahna mah geuning sakedik kadon sare we jeung gawe tuh gitunya. Orang itu yang berkata demikian itu mempersempit makna ibadah. Nah itu ya. Wengi kulem siang kulem pangaosan ge nunggu tahan. Ah teu wae gawe bade kulem mah teu wae. Tong kawadolnya neng teh ibu mah bade kulem esok. Nah goler di dieu tenang. Nah, jadi bagaimana agar mempepelakan mah tumbuh subur buahan kaala katuang buahna. Demikian pula bagaimana supaya amal kita itu betul-betul membuahkan pahala. Dugika tiasa kanggo bekal nalika urang mulih ke tempat asal ibu rama urang. Oge janten bekal sabada dugi ke tempat tujuan. Nah manawi engke kalebet dina kitab ieu nya Riyadhus Shalihin. Aya nu disebat bab ikhlas sareng bab niat. Nah kita bahas fokus ini. Ikhlas sareng niat. Ari niat teh bahasa Arab. Janten bahasa urang bukan niat nomor induk nomor teh niat kan niatnya ya nomor induk anggota niat nah, niatnya bahasa Arab terus janten bahasa urang kinten niat bahasa urangna naon padanan katana gitu naon sih jangan seueur kosakata dina bahasa urang bade bahasa Sunda bade bahasa Indonesia anu kawitna tina bahasa Arab tapi milarian aya dina bahasa urang naonnya nu asli Sunda gitu sapertos hadas bahasa Arab bahasa Sunda naon ya susah nya hitut hadas teh eta mah pembatal wudu gitu nu ngabatalkeun wudu ieu mah hadasna naon teu aya padanan kata boh dina bahasa Indonesia boh dina bahasa Sunda tong boro dibandingkeun sareng bahasa Arabnya engke seueur kosakata dina bahasa Sunda anu dina bahasa Indonesia teu aya calik duduk ayahnya pami depak nah bahasa Indonesia na oh mun pami sato anjing depak ya depak naon bahasa Indonesia bahasa Indonesia mah sangsara seueur disumbang tina bahasa daerah ya sepertos juru teman bahasa Sunda jadi bahasa Indonesia tendangan penjuru tendangan pojok bahasa Sunda tendangan pojok kornel gitu mun di urang mah corner itu kan pojok ya iya corner gitu kebab corner pojok kebab gitu sok sanjang di tengah-tengah cornernya pojok gitu. Maka istilahnya bahasa Sunda mah beunghar. Euyeut bahasa Sunda mah. Deui ka aya jalmi ngarang buku ku bahasa Sunda kanalna 300 halaman. Eta mah tiap-tiap kecapna dikawitan ku huruf M. Sadayana 300 halaman nih. Sehalaman seberapa kecap? Oh seueur. Itu tiap-tiap kecapna ngawitanna huruf M. Moal aya bahasa sanes nu kitu kecuali Sunda. Kantos ngaos buku eta. Kieu nya.
Mang Maman mikir-mikir meuli mobil, meuli moal. Terus gitu, halaman ke 300 moal. Tina yang sadayana teh. Tuh, benar Sunda gitu. Nya nama nu nanyaan ya, dongeng namanya. Kami makan bahasa Indonesia. Puntennya tukang beca makan. Kuda makan. Jokowi makan. Sami sareng kuda. Kade sama-sama. Kade tong dilaporkeun makan ieu mah. Jadi sami Jokowi sareng kuda. Kuda makan, Jokowi makan. Tapi bahasa Sunda mapan benteng. Pami abdi nedang. Kang sanes tua gitu nya. Upami hayam nyatu. Entok lolodok begitu. Kami sesama geus dahar Jawa mah dahar sopannya. Oh, ya. Oh, terus teh. Oh. Dahar. Sopan Jawa mah, jadi urang mah bahasa panengah gitu ya. Nah, kembali ya ke materi. Ari niat teh dina bahasa urang mah ngahaja. Kalau kita melakukan satu perbuatan secara sengaja, berarti kita berniat melakukan perbuatan itu. Ya, kita mun aya paparosan, aya niat bahasa Sundana naon ngahaja. Mun aya jalmi tajong si ku urang. Beletuk tajong, ngahaja teu? Ngahaja, dia berniat. Tapi upami tengah aja artinya tidak ada niat. Mata aya najong, aya katajong. Najong mah diniatan, ngahaja. Katajong mah teu diniatan, mata tengah aja. Nah gitu ya. Jadi kalau kita melakukan satu perbuatan secara sengaja, berarti kita berniat melakukan perbuatan itu. Nah, itu niat ya. Upami aya jalmi ngalinur nepi ka ngarangrangkeun talak. Saha teh talakna? Teu da teu niat, da tengah aja pangalinur teu sadar. Jam 1 wengi jol cokot, molotot ka pamajikan. Talak 3 sia maneh ku urang. Goler deui. Subuh-subuh cengkat Pak, nya teh bapak teh nalak ka mama kok teuing sanu nalak gitu. Nah maka tidak berdampak hukum dan tengah aja. Sami we sareng setengah tilu cengkat ngaparkeun sajadah tahajud. Nah, si akang teh tara-tara salat lagi belang betong ayeuna tahajud. Goler deui we. Subuh teh istimewa, alhamdulillah Kang, akang tadi tahajud, teuing sama tahajud, jadi ngalinur gitu. Nah, eta mah tidak ada pahala, nah dan tengah aja, niat dan ngalinur gitu ya. Sampai ditakdirkan secara sadis gitunya, nyiksa pemajikan, bari ngalinur, tidak berdampak hukum. Kan kita aya anu ngalinur teh pan deui ka mana? Jual di luar. Malahan di ayah kita dari rumah apa? Tuh. Ya pada aki-aki hoyong ka jaman ka hampangan. Cek si aki teh neng. Nah, sebenarnya WC teh. Ini dibukakeun cenah pantona. Hurung. Nah ditutupkeun pareum. Cek si aki.
aneh cenah WC teh dibukakeun pantonan hurung ditutup bareung si Aki kiihna kulkas kapan kulkas dibuka hurung si Aki kiihna kulkas aduh nah malum si Aki. Nah bahkan di bukan di Eropa banyak anu sok turun salju ya, ada orang sampai meninggal malam hari ngalinur keluar goler na salju kan hipotermia suhu tubuhnya melut ya. Angka si neng oge kita aya obat nanti agar tidak ngalinur sampai jalan gitu. Obat nate hanapeun panjang auran paku payung cobian grosok nah gitu cobian gitu. Nah itu tentang niat ya, jadi niat itu artinya sengaja. Nah niat ini sangat menentukan nasib sebuah amal. Makanya saur Nabi innamal a'malu bin niat. Kalau orang melakukan satu perbuatan secara sengaja, artinya disertai niat, maka akan berdampak hukum. Pelanggaran hukum jadi dosa, gitu ya. Upami ibadah jantan pahala. Nah, kemudian nanti ada lagi yang disebut dengan ikhlas. Ikhlas oke sami bahasa Arab. Tos jantan bahasa urang. Hari ikhlas naon hartosna? Bahasa urang nggak ikhlas naon bahasa urang so. Pasti ridho. Ridho itu jadi rela di urang mah. Karena dari do jadi L. Salat duhur jadi lohor di urang mah gitu. Jangan seueur bahasa Indonesia nu kawitna tina bahasa Arab. Majelis Permusyawaratan Rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat. Seueur kan bahasa urang begitu. Nah, jadi kalau buat mungkin nasihat itu bahasa Arab. Ari nasihat teh tina kecap nasoha. Nasoha itu hartosna ngaput. Ngaput tailor, ngaput ngajahit gitu ya. Bukan ngajahit pokoyan. Menjahit ngaput. Ari fungsina ngaput kangono. Menyatukan yang terpisah dan memperbaiki yang rusak. Eta nasoha. Fungsi ngaput teh kitu, menyatukan yang terpisah, mun soek berarti memperbaiki yang rusak. Nah, makanya kata-kata yang bisa memperbaiki keadaan seseorang disebut nasihat. Sebatas ngaput teh kitu. Nanti ada taubat yang memperbaiki, muncul istilah taubatan nasuha ya, taubat yang memperbaiki gitu ya. Nah dengan istilah nama upami orang meratoskeun bahasa Arab selalu ada korelasi. Nah nasihat disebut nasihat. Oh geuningan kitu asal kata nate nasihat ngaput, ngaput teh fungsina menyatukan yang terpisah, memperbaiki yang rusak. Kata-kata yang bisa memperbaiki keadaan seseorang disebut nasihat. Di orangnya sami, sapalih mah ngetos kepenak gitunya. Itu ada kaitan. Kenapa ini dinamanya? Upami orang meratoskeun alat-alat tukang bas, tukang kayu. Paranti ngasara gaji naon namina? Kikir, kikir kan naon? Medit kikir. Kikir kan medit. Ya. Nah, paranti ngasara gaji disebutna kikir. So. Ini kikirnya ya, kikirnya. Ieu matara gaji. Tos mintul. Gesek kan. Gesek. Tiap mata tilu gesekan kenca katuhu. Nah, kapan biji besina ngurudulnya? Ngurudul ke mana? Ragaji. Jadi besi mulai di ragaji kedah ngurudul, nu maneh nama kudu awet. Jelema menit gitu ya.
duit batur kudu keluar, nu manehna kudu awet. Gitu pikiran. Nah, disebut pikiran gitu. Terus aya deui palu. Nah, ieu mah aya deui nu kahanapna mencos, kaluhurna teu disebutna dekol ya. Nah, gitu. Nah, disebut dekol, nu seukeutna keur ngadek, nu ngintulna keur nakol gitu. Ada kirata ada gitu, ya gitu. Nya sampai sebatas lancingan, muntah dilaan, keisingan, gitu tuh lancingan. Nah, jadi ikhlas itu bahasa Arab tos janten bahasa urang. Ari secara pokok ikhlas teh naon hartosna murni. Ikhlas itu artinya murni. Makanya nanti di dalam Al-Quran ada disebut dengan labanun kholasun. Laban itu susu murni. Yang disebut dengan susu murni itu yang belum tercampur oleh zat benda campuran yang lain. Maka kalau disebut susu murni mah anu namanya meresu. Pamitos lebat ke koperasi itu tidak murni lagi karena sudah dicampur dengan obat-obatan. Jangan umpami hoyong ngareueut susu murni kedah langsung ngenyot. Tidak sepi. Nah, nanti syarat ibadah yang kita kerjakan itu menjadi sah, ya, mesti ikhlas, mesti murni. Nah, nanti ikhlas itu terbagi dua. Ada ikhlasun niat, ada ikhlasul kaifiyat. Ikhlasun niat murni dina bab niat. Ikhlasul kaifiyat murni dina bab cara. Ikhlasun niat dina ngamalkeun amalan ibadah. Niatna mung saukur miharap karidho ti Allah. Teu hoyong katangar, teu hoyong dipuji. Iya mah karena Allah. Karena kalau niatnya tidak karena Allah ditolak. Contohnya, ayat 3 jalmi diadili di akhirat oleh Allah. Yang seorang ditanya, apa yang kamu kerjakan di dunia? Orang itu menjawab, aku diamanahi rizki olehmu. Maka aku sedekahkan rizki itu kepada orang-orang yang memerlukan karena mengharap pahala darimu. Surah Allah teh nya ta ieu pahala pikeun jalma nu rajin sedekah. Tapi manehna ngebohong. Dan manehna sedekah teh bukan karena mengharap pahala dariku, tetapi karena ingin disebut jawad, ingin disebut dermawan. Alungkeun ka neraka. Yang kedua ditanya, naon anjeun pagawean teh di dunia? Abdi mah tolabul ilmi. Diajar oge ngajar karena mengharap pahala darimu. Diuningakeun ku Allah ta ieu pahala pikeun jalma nu nyiar ilmu sareng anu ngajarkeun ilmu. Tapi maneh mah diajar jeung ngajar teh hakikatna lain miharep pahala ti kuring, tapi ingin disebut aliman. Hoyong kasebut ahli ilmu. Alungkeun ka neraka. Hari anjeun naon pagawean teh? Abdi mah ibadah. Tiap waktos pokona dieusi ku ibadah. Dina raga miharep pahala ti anjeun. Diuningakeun ku Allah ta ieu pahala pikeun ahli ibadah. Ngan maneh mah ibadah teh lain miharep pahala ti kuring, tapi hayang kasebut ubad ahli ibadah. Tetapi dan niatna teu karena Allah. Lebar. Tanya teh dina Quran nu kitu disebutna teh amilatun nasibah. Loba amal, capek gawe, tapi tidak membuahkan pahala. Anu kadua, ikhlasul kaifiyat. Carana kedah ikhlas, kedah murni, sepatos anu diajarkeun ku Kangjeng Nabi. Niatna kedah karena Allah, ibadah mah. Nu kadua carana kedah loyok sareng contoh ti Nabi. Upami aya jalmi ibadah
niatna ikhlas karena Allah sepertos gitunya. Aya jalmi salat subuh ikhlas karena Allah teu hoyong dipuji ku batur. Ieu mah semata-mata mengharap keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi salat subuh mah genep rakaat. Mumpung sehat mumpung nyaose tidak akan diterima, dan Nabi mah nyontohanana dua. Niatna ikhlas tapi kaifiatna teu ikhlas. Aya oge jalmi anu salat subuh 2 rakaat gitu nya, gerakanana, bacaanana, tumanina, nyalse antare gitu. Tetapi pada dirinya ada keinginan ingin disebut pejuang subuh. Hoyong katanggar kumitoha yang mana teh ahli ibadah. Nah, kade gitu. Tetep bakal ditolak ku Allah teh gitu. Jangan ikhlasul niat, ikhlasul kaifiyah. Nah, tu balik itu pariogina diajar teh supados urang tiasa uninga ya, mana nu kumaha nu dicontohkeun ku Kangjeng Nabi teh. Nah, ada beberapa ilustrasi begini. Aya jalmi tukang ngajahit tadi teh tailor gitu. Wah, kanggo lah pokona mah. Mun di binong mah teh tukang ngajahit teh. Kan misalnya. Nya si akan eta lah. Payuneun Pak Oyo almarhum bumi tanya. Nya si akan. Nya eta. Mun di itu mah aya di Million Tailor. Jalan Laswi sebelum rel kereta api Million Tailor. Sing teh baji, nah buat dinamian Million, ada pun anak si Mila jeung si Yuyun gitu. Itu jadi Million gitu. Oh, palingan gitu. Mun anakna Abbas jeung Kokom. Merekna teh gitu ya. Nah, aya jalmi telajo nyana kain, wah abdi bade ngadamel kameja, nya sok atuh. Tangan panjang, kerah biasa, mungkin kerah nantung. Sok atuh sakuna dibobok biasa, dibobok, tos. Samingon nanya, beres. Biasa gitu Bang, ngajahit mah samingon we. Padahal pun anak kuliah di STT Tekstil, jurusan produksi garmen. Dan kenapa ngaput acung mana 3 jam ya beres itu. Beres deh. Tinggal hitam mola, ngajahit, ngajinya, ngobras gitu ya. Beres. Nah, itu buat saminggu teh. Itu tuh teori marketing. Biasa sedinten biasa, tapi biaya gitu. Ya gitu. Di urang mah gitu, kalau bisa dipersulit kenapa dipermudah gitu. Ya, prinsipnya begitu. Kalau saya sana ke Cina bayar lunas atuh samingonnya ya. Nah ini si pemesan ini jalan pulang disidik-sidik. Nah itu tidak mati gini dengan menu kencang untung nanti kena siku. Sampai si tailor itu si penjahit itu punya ide si kana hadenya lamun baju nanti nu katuhu tangan panjang nu kencang tangan pendek dan nu pesen naon ge pan buntung nu kencang nu dikasihku nu dikanya eta kameja teh didamel gitu nu hiji tangan panjang nu kencang tangan pendek pas saminggu teh cobian apa eta anu atuh euy nya urang mah gantian pokona keur meta ganti teh moal nyeun berita dieu nu jadi dalam urusan dunia dan ketika kita melakukan sesuatu tidak sesuai dengan pola, dengan pesanan itu ditolak. Rugi waktu, rugi tenaga, dan tentu reputasi nama baik. Orang itu punya teman 10, beda-beda. Yang 10 punya teman lagi, masing-masing 10, jadi 100, beda-beda. Maka itu istilah katanya, menjaga nama baik itu susah. Tapi ngarorocet ngaran mah gampang. Dalam hal apapun, menumbuhkan kepercayaan orang itu susah.
tapi lamun rek maehan kepercayaan batur mudah. Nah, mata hati-hati dina hirupna. Mata istilah halaman 1 tahun lantis ke hujan sapoe ya kan. Nah gitu. Nah jadi nanti ikhlasul niat, ikhlasul kaifiyah. Baru nanti ibadah kita akan sah hukumnya. Diterima ku Allah cantos. Belum tentu. Karena ada syarat-syarat lain. Contoh aya jalmi salat. Persis seperti anu dicontohanku Nabi. Carana teh niatna ikhlas karena Allah. Ditampi teu ku Allah teh cantos. Bagi engke aya hiji kasusnya yang menghalangi diterimanya ibadah orang. Contoh seru Nabi, sing saha anu datang ka dukun. Kemudian dia nanya, lalu dia percaya dengan yang dikatakan oleh si dukun itu, tidak akan diterima sholatnya 40 hari 40 malam. Man ata arafan fasalahu fasaddaqahu bima yaqulu lam tuqbal anhu sholatuhu arba'ina lailatan. Siapa yang datang ke dukun, dia bertanya dan meyakini kebenaran yang dikatakan oleh dukun itu, tidak akan diterima sholatnya 40 malam. Cek si dukun teh, kayak ningon payun ka dieu nya. 2 kali 40. Terus gitu teh, sekali deui pamong cenah can lengse ieu ngalanunganana oge, berarti 4 bulan mau ditampi sholatna. Sokomo upami aya pejabat anu nukut dukun. Aya nu kitu seueur pejabat yang ngarukut dukun, cuma bahasanya bukan dukun, ieu mah penasehat spiritual. Angkatot Raja Musti. Nama dibui mau teh nya, mana? Kopin. Angkatot teh tos dibui teh gitu ya. Itu teh kan ketua Badan Sensor Film nanti. Tapi artis dibabat sadayana Elma Keana, wah babat kumanehna. Iya. Karena puntennya itu dia suka melakukan ritual seks bebas. Sampai dibui kan. 2 artis desa anu nu carogena maot teh. Adi. Nah, Haji Masya itu. Kemau tuh stres namanya. Keluar teh kalau teh sudah keluar teh. Sana. Ada bukan sanes. Ai mun Aji mah eta mah stres karena itu. Karena kan si Angelina teh benaharanya. Nah, jadi sekali lagi bahwa ikhlasul niat dan ikhlasul kaifiyat ini wajib terwujud agar ibadah menjadi sah. Dan selain sah juga mesti diterima, maka mesti menghindari perbuatan-perbuatan seperti itu. Nah, oleh karenanya nanti ada kaidah hukum dina ibadahnya. Oke, ada kaidah hukum yang kaitan dengan masalah keduniaan. Itu beda. Nah, ini perlu kita pahami, kita pelajari, karena banyak orang yang keliru dalam penempatan. Kaidah hukum kanggo urusan kaduniaan ditempatkan dina ibadah. Kaidah hukum dina ibadah ditempatkan dina urusan kaduniaan. Ini simulasi gitulah, patarosan entengnya, patarosan enteng. Ari tahu anu kamari ical halal haram. Cing, tahu halal haram? Nah, jadi susah ngomong. Halalnya halal. Pangmilariankeun dina Quran surat naon ayat sabaraha menyebatkeun tahu halal. Atau nanti dina hadis riwayat saha anu nerangkeun yen tahu teh halal. Sok. Daya. Nah, orang atuh wantun nyebatkeun halal itu aya mah dalil. Hiji nya. Kedua, pamisalat subuh genep rakaat kenging teu? Teu. Pamilariankeun dina Quran surat naon ayat sabaraha anu ngalarang salat subuh genep rakaat?
Nepi ka buluan orang jangan moal aya. Nya. Aya teh orang jangan. Tah ya. Bagi abdi mah nu jangan teh ini. Jangan. Nya, injuna mentas sini teh paur jang. Tuh, jangan nya ini teh. Ya, suami we aki-aki jangan. Nah. Jadi kenapa tahu itu halal? Padahal di Al-Qur'an mah teu aya ayat nu nerangkeun tahu teh halal. Karena nanti segala sesuatu yang berkaitan dengan masalah keduniaan itu halal, boleh. Kecuali kalau ada dalil yang mengharamkan. Itu kaidahna. Jadi apapun yang berkaitan dengan masalah keduniaan halal, boleh. Kecuali ada dalil yang mengharamkan. Jangan bami ditaros, itu halal. Nah, betul halal. Datu aya dalil nu ngaharamkeun. Jantan upami urusan dunia mah sanes milari dalil nu ngahalalkeun. Da hukum pokona oge sadayana halal. Nah, dina urusan dunia mah milari mana dalil nu ngaharamkeun. Selama tidak ada dalil yang mengharamkan berarti halal. Seueur nu halal, seueur nu haram. Seueur nu halal. Ayeuna tuangan nu haram sabeureji. Mung opat. Bangke, getih, babi, sareng anu kanu sasajen nya. Malam Selasa, malam Jumaah gitu, ngukus ka punggur mah gitu ya. Eta mah hukumna haram. Nah, manawi istilahna salaresna mah supados teu seueur damel nya. Yang diperlukan itu bukan label halal. Label haram. Nah, da seueur keneh anu halal gitu nya. Minyak babi sumpahna jeblak haram. Itu bir. Bir haram teu? Teu. Nu haram mah minuman yang memabukkan. Ya. Lain bir peletok. Aya bir peletok. Aya di Jakarta mah bir peletok. Da eta mah rempah-rempah. Ya. Nah, itu kan jangan tong katipu kunami, ya. Tong katipu kunami. Jadi air bir haram belum tentu. Bir peletok mah halal itu ya. Nah, jadi kade gitu nya, jangan terjebak tertipu dengan nama. Minyak kelapa cap babi halal haram? Minyak kelapa cap babi halal kan? Mun minyak babi cap kelapa? Tuh, gitu. Nah, makan baheula mah cenah aya jalminya punten nya, namina teh Udin. Ka Bali. Din ka Bali cenah maneh? Nya ade di Bali mah. Apa mau haram? Itu sok-sok sok digoreng nanti make minyak babi wae cenah. Oh gitu nya tuh gitu mah. Kumaha sama rek hati-hati wae. Lebat ka restoran. Ieu menuna di dieu hayam cenah. Digorengna kunaon? Minyak babi. Moal keluar kali ini ke restoran. Ieu naon ieu? Gurame di dieu mah cenah. Digorengna make minyak babi cenah. Moal. Lebat di ka restoran, ieu naon di dieu? Menuna ieu mah babi cenah. Digorengna make naon? Make bimoli, tah ieu we cenah. Kemana minyak babi? Jadi babi digoreng ku bimoli mah jadi halal. Nah, jadi jangan tertipu dengan label gitunya. Jangan tertipu dengan label. Nah, jadi babi mah hukumna haram walaupun diganti dengan B2. Ieu mah B2. Ieu mah
bab hiji nya sami bab hiji tina babi gitu itu ya. Nah, maka dina kaidah hukum ada kaidah al asma la tughayyirul ahkam wal haqaiq. Jadi perubahan nama tidak bisa merubah hukum. Digentos kunaon bae oge gitu nya mangawe nami nama. Nah, tetapi kalau barangna eta keneh tetapi hukum nama nu eta. Nah, tapi nanti Nabi sudah memprediksi di akhir zaman mah seueur jalmi anu ngarobih nami dugi ka anu jelas haram menjadi tidak karena teh halal. Contoh ya. Kumaha hukumna bobogohan? Haram bobogohan mah. Mun ta'arufan halal, pedah diarabkeun jadi halal. Ya perkenalan ta'arufan. Nah, jadi saya sempat ada pertanyaan, Pak Ustaz, kumaha hukumna bobogohan? Cing, definisikeun heula anu disebut bobogohan teh naon? Da dina Kamus Besar Bahasa Indonesia KBBI ya. Pacaran itu adalah masa perkenalan sebelum berlanjut ke jenjang pernikahan. Sok naon nu teu kenging mah. Da kenal heula. Sadaya nikah tidak boleh membeli kucing di dalam karung. Ya. Maka sebelum memvonis pacaran boleh tidak boleh, definisikeun heula ai pacaran teh naon. Rujukan resmi gitu ya. Kamus Besar Bahasa Indonesia, pacaran adalah masa perkenalan sebelum berlanjut ke jenjang pernikahan. Nyadari tak sok paduduaan atau dibonceng malajo jajan. Nah, eta nu teu kenging naon. Digentos ku bahasa Arab jadi ta'arufan tapi sami paduduaan malajo si dibonceng. Sami teu kenging. Itu teh baheula. Itu Arab beneran. Gitu ya. Ya. Jadi tong pedah diarabkeun. Nah, sekarang ya dalam dunia tendernya, saya kenal dengan orang PU. Tapi itu almarhum. Beliau kerja di 0 km. 0 km teh nu di jalan Asia Afrika, nu aya patung kereta api, patung setum. Ya sebelah PR itu. Ya, PU 0 km. Jadi mun hoyong terang ai Bandung titik 0 km teh mah nyaeta. Titik 0 km teh. Ya. Mun Kalimantan eta mah aya keni 0 km teh. Tan sana urang PU mah. Saurang PU bae teh. Nepi ka aya bahasa urang PU mah hirupna tina jalan ruksa. Urang PU mah baleungharna teh tina jalan ruksa. Nya da teh jalan ruksa mah mulai proyek atuh. Hirupna beungharna tina jalan ruksa. Tapi itu bukan lagi rahasia. Kalau ada proyek 1 miliar, lalu yang dikerjakan itu 40%. Upami anu didamelkeun teh 50%, wah terus hebat, 60% hebat teh. Yang dikerjakan 40%. Nepi ka gambaran teh kieu. Upami PU Kota Madia nya. Ieu dana kanggo meser sapi. Tapi nu lintuh sapina. Dipeserkeun sapi mung nu begang. Tapi kalau PU kabupaten lebih parah. Ini anggaran buat beli sapi nu lintuh, dipeserkeun domba nu begang. Maka di urang mah seueur jalan enggak rusak. Enggak rusak mate. Karena nanti dalam aturan ini aspal ketebalan 10 cm, namalkeun 4 cm. Seueur nu kitu teh. Di urang mah gitu. Jadi nanti dalam dunia tender, lelang tender itu ya. Yang bisa mendapatkan tender itu bukan yang memberi kualitas terbaik, harga termurah, bukan. Nupang ageng na nyogok. Tapi bahasana bukan dengan nyogok, fi bahasana teh. Sebenarnya fi na terus saya. Digentos itu.
nya dina bahasa KPK mah disebutnya gratifikasi, ya. Pemberian bisa berupa materi atau non materi agar orang itu melakukan sesuatu yang sebenarnya dalam undang-undang tidak boleh dilakukan atau tidak melakukan yang sebenarnya dalam undang-undang mesti dilakukan. Nu haram ada riswah nyogok da imah teu imah fi. Antong fanatik teh da urang kitu kadang-kadang trit ditilang ke polisi ya. So hilang ke polisi. Pak nitip sidang we. Tuh. Atau Pak nyugun kebijaksanaan we gitu ya. Besok buat duit seberapa? Tuh. 20.000 atau 50.000 atuh. Gitu. Nah tuh aya tuh Pak. 30 kan itu. 30 weuikeun si murah teh nya. Bijaksana polisi teh nyogok teh. Nyogok kan gitu. Dan saya dulu sempat ditilang. Pulang dari lebih panjang 4:30 bade ka Pengdiang ka Daya Kolot parapatan Muhammad Toha belok kanan. Ngabedega polisi atuh. Sore Pak, sore nih. Naon Pak? Bapak tuh ninggal pelan itu jam 16 sampai jam 18 ya. Itu jam 9.20 tidak boleh belok kanan. Duh, itu terang Pak. Tuh bapak nangga jagana tuh di ditu. Nya terus kurang jelema. Teu lah ditu ngajaga teh. Hilang, mesin ditahan. Duh, ini Pak ira sidangna. Kesna Jumat Payut, duh masih teh. Tapi mau ngawulang atuh cing Pak. Nitip sidang we. Tekengeng sana ku kasusno, harita kapolanya udah susah Bu Haji. Itu keras susah Bu Haji. Tidak boleh sidang di tempat, tidak boleh. Eta polisi nu hijina deui, garing euy susah mah garing gitu. Nah, tadi kan dikasuskan kan susah Bu Haji itu. Padahal dialah yang mempelopori, menginisiasi ada bayar pajak yang breakthrough itu. Kan kampung mah bayar pajak kan udah tidak jamat tuh. Kadiu lieur calo tuntungna. Sekarang dipermudah. Nah, syaratnya ya naon BPKB, STNK, KTP, enggak usah gitu. Anu kain mah sunat terakhir BPJS. Nyata kan? Tanya. Lima ratus mau ditampilkan syarat BPJS kecalo entos. Ya naon hubunganna BPJS itu sareng main pajak. Urang teh ngare duit ke pemerintah teh. Dipersulit gitu ya. Dan dengan aturan kayak gitunya. Bade umroh kan ya, mun bade umroh ya BPJS. Bade haji daftar BPJS. Nah, padahal dia pengalamannya ya. Tribados nyandak jamaah. Si jamaah eta usus buntu di Madinah. Sana ka dokter, cek dokter teh, sok batukeun. Batuk dibatukeun. Keluar tina pangamung getih atuh. Dokter mah kesimpulan langsung ini usus buntunya sudah pecah. Nah kada ieu nya usus buntu teh sana sepeda ada siki cengeknya lah kan. Ya urang kan gitu orang awam mah. Ya sebelah di level genap ya. Jadi sebelah. Pribadi mah naon sa dokter dok. Ari nu janten sabab usus buntu teh naon? Siki cengek da baheula mah kitu. Sanes eta. Eta mah kirang ngaleut. Kurang minum. Ya. Aya jus mah biasa. Da jus mah sanes minum. Yang namanya minum itu air putih. Kan orang sok kahihilapkeun. Dibales punya kenging ilmu teh da eta umroh sareng dokter gitu. Jadi sabab usus buntu teh naon? Kurang minum. Maka ya jamu cuci kopi we hayu. Siga basurit. Ya, tidur. Tidur gitu. Mana kade ada lagu teh teh. Lagu teh sok jadi doa. Kade
margina sehari ini tekawin ke anak dan laguna bukan jodohku ya terus tapi asanti mah laguna ulantan laguna jodohku ya di nikah ke anak ya gitu Pak Surit mau tapi dah gitu nah, gitu jadi lagu aja jadi dua gitu. Nah jadi jamaah umroh ini khusus buntu tapi harus ngajajak gitunya 3 hari dirawat jadi ronsen endoskopi sampai dioperasi 3 hari dirawat 3 hari pulang sareal wae teu bayar jadi itu pernah juga ada jamaah umroh stroke Pak 3 hari 3 malam dirawat di Madinah dekat ya sama apa lah walaupun kalau jauh ke di Dayeng gitu tidak bayar walaupun 1 real. Ini tuh ayah BPJS ayah BPJS singkatan tuh dia orang BPJS Jaminan kesehatan. jadi itu mah BPJS Balai Pengobatan Juragan Salman jantan di itu mah bade warga negara Saudi atanapi padamel tenaga kerja ya atau jemaah umroh jemaah haji apabila sakit kemudian dirawat diobati di rumah sakit pemerintah gratis 100%. Mana? Bade umroh kedah BPJS. Nah hubunganana teh hubungan. Di orang BPJS gratis. Bayar. Jadi bohong pemerintah teh menyebabkan pengobatan gratis kartu sehat bohong. Hanya beberapa orang saja yang diberi gratis teh. Belum lagi nanti pelayanannya di anak terekeun. Mereka aing teh kudu pae heula tuh mereka kitu pasien teh pada tos teu kuat gitu. Nah belum lagi nanti pemi obatnya 10.000 pasien 2.000 gitu tuh BPJS terus tuh ya gitu dan ada beberapa jenis penyakit yang tidak dilayani oleh BPJS mata keranjang, mata duitan kan tidak dilayani nah itu ya jadi hati-hati itu entong dogika urang teh keuna ku ayat Al-Qur'an amilatun nasibah capek gawe tapi teu aya hasil rajin ibadah tetapi tidak ada pahala makanya yang dikhawatirkan oleh Nabi itu ada 2 yang aku takutkan sudah orang pintar salah mun jelema bodoh masalah teh keur dirina we hungkul tapi mun jalma pintar cendikiawan seueur muridna upami salah teh bakal diturutan contoh yang misalkan dulu Nurholis Majid Gus Dur mengatakan bahwa boleh wanita muslimah dinikahi oleh laki-laki kafir seueur ti harita mah artis teh nikah antar agama tapi kan lainnya di Solo kan ya banyak kasus perempuan yang berjilbab laki-laki disalib nikahnya di gereja alasannya teh da kiai anu ge membolehkan nah gitu laku padahal kapungkur ayat menteri agama apal Quran di bui so, Said Agil Al-Munawir eta teh apal Quran di bui ada korupsi gitu ya. Nah mestinya kan membuka hati karena niat jalmi mahalul khata wa nisyan manusia tempat lupa dan salah. Jadi jangan ada pemikiran piraku kiai lepat itu piraku. Da kiai ge jalmi gitu ya. Nabi pernah lepat pernah. Nabi pernah mengharamkan madu sampai ditegur oleh Allah. Kenapa kamu mengharamkan yang oleh Allah dihalalkan? Karena mengharap kerelaan istrinya. Tidak boleh. Ayo Nabi man kasenengna madu. Minum madu. Kalau di rumah jenab itu lama ngobrol gitunya. Disuguhan madu. Mereka senang Nabi. Itu istri-istri Nabi yang lain pokoknya lamun Nabi uih di jenab terus ka urang nyimpan sebutkeun. Kenapa aku mencium bau yang tidak sedap?
Padahal madu mah pan biasa we gitu. Sampai Nabi mah pan alim disebut gitu teh. Maka Nabi mah uih ke bumi teh rapi, pakaian rapi dalam keadaan harum gitu ya. Nah, kenapa demikian? Karena Nabi juga ingin disambut oleh istrinya dengan rapi. Itu nah kade ke ibu-ibu ieu. Mun cara beuih teh dandos cing rapi. Ya urang aya ka pasar dandan saudara kapok. Aya di bumi mah dasar Allah kelek soek. Ya, oh, begitu. Jadi di urang mah ibu-ibu teh dangdos teh keur batur. Padahal mah dangdos teh kana caroge gitu ya di zaman Nabi mah. Nah, non tadi teh. Ya, jadi mengharapkan madu. Padahal Quran kan membolehkan. Bahkan dalam dunia medis madu mah diakui oleh semua dokter menyehatkan tanpa efek samping. Maka ibu-ibu kedah kersa di madu. Anjing-anjing sasenok, Madu mana? Pribados pami umrohnya. Mangga we sarpun bojo mangga bade nyenak oleh-oleh naon bae oge. Nu teu kenging teh dua. Tidak boleh membawa madu asli. Tidak boleh membawa pacar Arab. Nah, gitu. Terang ibu ngabenerkeun madu asli sareng madu palsu. Madu asli mah teu tiasa dilebetkeun kana botol. Meserna teu tiasa di kilo. Madu asli teu tiasa di liter. Ya. Madu asli mah mun dilamot amis. Tur haneut. Kamu ditangkep. Eta madu asli. Mun dicanak ka bumi pasti nu di bumi ngamok ngagorowo. Eta madu asli cirina. Nah, padahal di dalam surat Al-Mumtahanah ayat 10 paling jelas wanita muslimah haram dinikahi oleh laki-laki kafir. Kade kulawarga teh. Kenapa? Karena kakak kapilancek lah mun Sunda namanya. Dapun diang teh bungsu istri sadana. Kemudian wadewi nu panengah. Wa min tarsih gitu ya. Baleungan nu ieu mah ieu punten sanes ngaleungit jasa ti Allahnya. Pun dia mah nu ya pangsangsarana. Malihan wa min mah carogana teh camat. Malihan abdi mah nyebatna wacamat. Wacamat gitu ya urang leuwih panjang. Anu tanahna teh kenging untung ageung bagi tanahna teh nu dianggap terminal ayeuna. Nah, itu kapiraka abdi namina teh inar namina. Sudah teh korma. Alungkeun we. Mun kapiraka abdi gitunya. Bobogohan sareng urang Batak Kristen. Nah gitu. Da itos bogoh teh asesat. Lebih kayak istilah kalau cinta sudah melekat. Ya. Teh kotok terasa coklat gitu kan. Itu ya, puisi. Terang neng kotok neng. Kotok teh hayam. Ya, maka lamun paningali tos kirang jelas di sebelah kotokeun. Rabun ayam bahasa Indonesia nama gitu. Lamun ngepung bangsa gitunya dibolok kotokeun. Nya siga urang moroh hayam gitu. Nah, diborok kotokeun jadi bolok kotokeun gitu. Mata kapungkur mah aya jalmi tukang sulapnya. Tai hayam diturukan ku baskom dibuka teh jadi tai kotok. Lah, takene gitu nya. Da teh bentengna sama-sama. Ngan di urang mah mun medok tai kotok disebutna mun teh tai hayam padahal kotok sareng aing takene.
sesat bari ngapalkeun bahasa Sunda gitu. Nah, jadi tidak boleh kakak ipar saya itu datos bogoh. Jadi kupun uwa teh. Maneh rek milih ka bogoh, rek milih indung. Gitu ya. Kedah milih ka bogoh, deui ka nikah. Nikah tanpa restu dari orang tua. Wali lagi ku wali hakim. Nabiga pun uang teh kagegeringan. Deui kedal ucap mun aing paeh si Inar teu meunang datang. Dengan gitu. Nah sekarang kalau pertemuan keluarga teh sudah pada berjilbab gitu ya, adik kakaknya, kecuali Inar bulucun dan memang bukan muslim. Nah tapi yang saya perhatikan teu salah-salah teuing budak. Lantaran menjadi kolot kadang-kadang nyaah dulang. Jajana pakena gitunya kendaraana diperhatikan tapi penanaman akidah. Nah matakna urang teh ti alit kedah ditanamkan bahwa yang benar itu Islam, yang lain salah. Sok sanaos Mahfud MD mah radikal nu kitu teh. Kedah kitu ngadidik urang kami. Tium, orat. Ya. Nah, kenapa? Karena kalau sudah dibiasakan sejak kecil, tidak akan ada perasaan minder malu. Punten ya, ya. Ibu ngawitan di kurudung di iraha. Terus nikah, kan? Ya. Sekarang begini, pertama kali ibu di kerudung kumaha perasaan harita? Aduh, orang isi disebut Bu Haji yang biasa di sini lah. Puisan apal orang itu. Berat beban itu Bu. Beban itu biasa dialih. Tapi kalau sudah dibiasakan sejak kecil, enteng gitu. Kedah dibiasakan gitu, sejak dari kecil. Jadi adanya kumpulan seperti ini, pembinaan seperti ini. Eta teh siganu enteng padahal teh bekal yang sangat mahal gitu. Nah, kembali ke yang tadi itu ya. Jadi bagaimana caranya? Ya, duanya. Yang paling aku takutkan itu orang pintar yang melakukan kesalahan. Nuka dua yang paling dikhawatirkan oleh Nabi, jalma bodoh tapi rajin ibadah. Itu yang dikhawatirkan oleh Nabi. Karena nanti kalau orang bodoh rajin ibadah, ketika mereka beribadah itu hanya sebatas bermodal semangat, bukan berdasar ilmu. Contoh sederhana banyak ya. Upami jalmi sapar nyanyabaan gitu. Ku Allah teh dipaparin bonus. Lebih utama sholat itu di zaman kosor. Nu 4 janten 2 waktuna digabung, lohor asar digabung, maghrib isya digabung. Da seueur nu alim atuh. Seueur nu alim. Saya dulu pernah ka Pangandaran, da nyada masan tren tahu dalilna gitu. Komo ka Pangandaran gitu. Hampir berapa kilo ka Pangandaran? 100 kilo lebih lah ya. Ya 150-an gitu. Padahal jarak minimal itu kan 4 kilo setengah. 3 mil gitu di hadis Muslim mah mun urangnya nyabaan gitu sudah jaraknya jarak radius kadenya bukan jarak akumulasi kade. Nah, jadi mun akang mun ye ngagojeknya ye jajak ka Cibiru misalkeun mau ngadan lohor itu bonus. Lohor 2 asar 2. Jadi mulih di ka Bandung teh kewajiban lohor sudah asar sudah selesai. Di Pangandaran nanti mah jamaah kosor we. Waktu asar teh di pantai we gitu nah datosnya ditanya tuh. Dari taman aya atuh. Nu jamaah kosor mah euy pangadulan. Itu bahasa. Atuh mun kitu mah Nabi teh ngadul. Dan Nabi ge mun sapar jamaah kosor wae. Jadi dari segi waktu kita menyingkat waktu, meningkat tenaga, tetapi tidak kehilangan keutamaan. Yang kedua, orang yang sedang sapar itu tidak dicontohkan salat rawatib. Kecuali qobla subuh saja tetap ada. Kan rawatib itu 5-nya. Naon wae? Qobla subuh, qobla duhur, pada duhur, pada maghrib, pada isya. Nah, kabeh. Ti
lohor ngitung nak deh nanti subuh. Qobla lohor, bada maghrib, bada isya, qobla subuh. Yang gitu nanti. Manut apa? Da diamalkeun. Ya. Mata mun hayang apal kumaha amalkeun. Mun diamalkeun pasti apal, mun diapalkeun can tangtos diamalkeun. Gitu, mata mun urang hoyong apal prak-prakan ibadah amalkeun. Mun diamalkeun pasti apal, mun diapalkeun can tangtos janten amal. Tajenang nuju sapara mah salianti jumlah rakaat dikirangan oge teu aya rawatib kecuali qobla subuh. Jangan di Cibiru teh gitunya lohor 2 asar 2 tos we teh ya qobla lohor bada lohor teh bonus. Tapi upami urang di lembur tos biasa qobliyah ba'diyah ya nujunya ba sanes teu hoyong dan nabi teu nyontoan teras urang teu qobliyah teu ba'diyah pahala mah tetep kenging. Tapi ku pribadi diperatoskeun gitunya anu haji anu umroh sholatna alim di jama kosor rawatib di paju gitu. Nah tahan mengkong di Mekah itu kan orang teh nyalse gitu teh mengkong di Mekah ada orang teh nyalse panjang deui ai sholat di Mekah mah pahalana 100.000 kali. Mun urang lohor 4 berarti 4 kali 100.000. Mun lohor 2 berarti kan 2 dikali 100.000. Tuh tukang dagang mah itu hitungan mah. Gitu. Padahal itu mah bukan menerangkan masalah kuantitas tapi menjelaskan masalah kualitas. Kita geuning qobla di paju barat pan mumpung di Mekah tuh. Ka eta teh bener nu tadi teh benernya jalma bodoh tapi rajin ibadah. Nanti kan ibadah teh mung saukur modal sumanget. Da kaseseueuranana nya jalmi anu angkat haji mung saukur modal artos sareng awak sehat. Ilmu na teh. Itu Pak Dedi aya di daerah naon Parencangan anjeunna kantos janten tim pemilih berhaji kloternya. Anjeunna petugas oge di KUA. Kan sok aya manasik KUA teh. Anjeunna mah survei. Mun aya ibu-ibu, "Bu, apal doana?" Henteu. Kumaha atuh engke di ditu di Mekah mun ibadah ibu teu apal mah? Aku mah ustad we, mak mah. Teu kitu. Mata kuning maju sa'i ustadna maca Pancasila, maca Pancasila. Lain maca doa gitu. Nah, padahal nanti ibadah haji itu wajib hukumnya bagi orang yang memiliki istitoah, kemampuan. Istitoah teh saur bahasa dengan baheula mah fisik pesak paseuk gitu kan. Fisik salirana sehat, pesak bekalna aya, paseuk ilmuna nyampah. Nah, upami salah sawisna ical maka teu wajib haji. Sehat awak mah ngan teu gaduh hartos wajib haji teu. Teu. Boga duit mah ngan ririwit wajib haji teu. Teu. Abdi mah ieu teh ririwit jeung teu boga duit wajib haji teu. Keur mari ririwit oke. Nah, tuh wajib gitu ya. Deui ka anu kieu nya ieu dongeng ieu. Mata kedah ilmu bekal ilmu teh. Aya jalmi sawahna lega. Pan urang Jati mah lega sawahna teh. Tapi san sulang Jati kan teh. Nah jadi kieu teh dongeng kan urang Jati mah teu kenging nikah kaluar Jati teu kenging. Nah, bisi warisan keluar. Itu kata Jati mah. Betul Jati mah kitu. Urang Jati mah kudu ka Jati deui. Mata ya istilah Jati ka Jati. Haji Kiki nu Bandung mah isina orang Tasik. Misalnya mah Jati ka Jati. Ya orang Tasik. Si ibu nama gitu ya. Bager lah gitu. Jadi beunghar tapi bager gitu. Karena aya nu beunghar teh kan udah sombong gitu ya. Tapi istilah Haji Kiki mah berbaur dengan masyarakat gitu ya. Eta lah modal hirup kadua ternyata gitu nya. Da sombong mah teu jadi mulia kan. Batur lain hormat sabal lain ngalina. Itu tapi mun urang somea dareh berbaur dengan masyarakat
istilah gaul itu milih-milih kelas jeung saha wae ge gitunya. Nah itu satu kemuliaan. Ari minantuna teh ustad cek minantuna teh bah abah mah betos mah anjing ka Mekah tuh da abah mah harta seueur cek si abah teh udah abah mah keur salat atuh jang sawios bah ka Mekah we heula tangke uih teh Mekah abah jeung rajin salat nya caritana teh ka Mekah itu da mau jeung mabuk uih teh Mekah teh da nyaan atuh rajin salat. Tapi sholat nanti subuh kawetan yang kali nanti lohor ke kidul asar ke kaler gitu. Cek nanti ustad ya bah, nah ya abah mah sholat teh geuningan kiblatna ka mana wae cicing sasujang. Mari maka cara teori abah mah geus praktek di Mekah mah sholatnya hareup ka mana wae ge nu nyarek. Ini datang tuh atuh da ka di tengah. Ngariung eta kitu. Kayak gitu ibadah haji tapi tanpa ilmu atau gitu. Aya deui nu uih ti Mekah teh eureun salat lagi. Nah, abah mah teu salat uih ti Mekah teh. Ye, ibadah haji teh rukun Islam nu kalima. Abah mah geus tamat rukun Islam lagi cenah. Lebih ke situ. Dia nu teu salat teh, bahan antara salat ya sholat di Mekah teh sarua jeung 100.000 kali tibatan sholat di Baitur Ridwan. Abah mah 30 poe di Mekah tuh. Iya abah mah teu sholat 10 tahun ge, lama kene saldo teh. Padahal bukan berbicara kuantitas. Jadi mun sholat di Mekah lohor berarti sami sareng sholat 100.000 kali lohor. Bukan begitu. Da keutamaan. Jadi itu modal ilmu gitu. Jadi upami ka Mekah gitu nya tanpa ilmu lebar batur mah panen pahala ieu cicing salat 100.000 teh bukannya salat duhur asar bukan termasuk salat jenazah pan itu mah tiap rangka salat ada salat jenazah ieu mah teh caricing we kana teh salat jenazah teu apal doana sanatan batur mah panen pahala keur ngupu gitu. Ya makanya sok detik rapal tuh nya. Apal tuh bacaan sholat jenazah? Apalkeun we hayo. Lu mau mah gaya. Kalau bahaya hilang. Maka mun hayong apal mah tadi amalkeun. Dan ke mun aya nu tatangi ngandung canak barudak teh kade. Hayo ngiring nyolatan. Minimal ningali urang nyolatan tong disimsieuna kitu sieun sieun kunaon tak motos maot mah nya ibad diibadkan baju dibajuan ka kuburan dijajabkeun naon alasanna urang kudu sieun kudu maot tapi lamun anu maot teh kieu serius abdi mah bade ibad nyalira sieun kudu maot kitu badan dijajab saya sebenarnya karena gojek we sieun kenapa kan itu mun anu maot kitu kudu sieun nu maot mah tos teu tiasa walakaya mata gonten nya ya sanes enteng-enteng penyakitnya rata-rata nu maot Covid eta mah teu diibadkan langsung aja dibungkus di kapanan prosedurnya teh padahal dokter-dokter oge maka enak kieu penyebaran virus naonan droplet mun bersih sakitu we gitu nya lamun nu maotna bersih tah urang kudu sieun nya nya logika sederhana da ieu sesuai dengan dokter so dokter ge jadi penyebaran virus itu melalui droplet maka dina Islam mun bersih teh tahan kosong karena kecepatan air liur ketika bersin itu lebih cepat daripada Valentino Rossi maka ditutup gitu nah jangan wangsul deui itu kan pembahasan pokoknya dina ibadah teh kahiji kedah diniatan nu kadua oge kedah ikhlas
Dina bab niat nalika midamel hiji ibadah semata-mata mengharap pahala dari Allah. Dina bab kaifiyat mesti sesuai dengan yang dicontohkan oleh Nabi. Nabi nyontohan didamel, Nabi teu nyontohan mah ulah. Nya ya hadisna tapi dongib hadisna teh. Bener nya ana nu jurame nya nisfu Sa'ban. Palsu hadisna teh. Tapi kenapa masih banyak juga orang yang melakukan? Karena orang masih ada yang punya pemikiran doib oge hadis. Da urang mah teu tiasa nyieun hadis. Palsu oge hadis, da urang mah teu tiasa nyieun hadis. Cing mun aya nu meser seblak kitu ka dieu, mayarna ku duit palsu. Kan ieu mah palsu atuh palsu ge duit. Bade ditampi logika siga kitu. Itunya yang dan sanes logikana doib oge hadis balik ke hadis oge doib gitu, hadis oge palsu gitu ya. Nah tapi mun aya nu keukeuh we midamnya mah wae mung diuningakeun tah ieu hadisna doib sabada diuningakeun keukeuh we gitu. Jadi nipu Sa'ban disebutna nipu itu ya. Nah gitu, jadi bagaimana caranya agar amal kita itu berbuah menjadi pahala? Ikhlasul niat, ikhlasul kaifiyat, jangan beribadah hanya sebatas bermodalkan semangat, tapi kedah didadasaranku dalil anu sahih. Jadi entong berikan teh capek gawe, tapi teu kapake diteke dina ibadah mungkin gitu. Ya, bukan hanya capek gawe teu kapake. Aya sanksi. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Siapa yang mengamalkan ibadah yang tidak aku contohkan ditolak. Nah, bahkan nanti yang seringkali orang takut gitu ya mendengar hadis itu, kullu bid'atin dolalatun. Setiap perkara baru dalam urusan ibadah itu bid'ah disebutnya, dan itu suatu kesesatan, dan satu kesesatan itu akan mengarahkan ke neraka. Nah tapi kade itunya nu disebut bid'ah teh sesuatu yang baru yang kaitan dengan masalah ritual ibadah. Pami urusan dunia mah bebas mangai. Jadi di urusan dunia mah Nabi memberi kebebasan. Silakan kalian melakukan inovasi-inovasi apabila satu masalah kaitan dengan masalah keduniaan. Baheula Nabi ibadah haji karena onta, urang karena pesawat terbang. Mana ada eta mah kalebet karena urusan dunia. Kapungkur Nabi mun ceramah gogorowokan, ayeuna mah ngomong speaker. Eta mah urusan dunia speaker. Makanya saya mun tepang mah hoyong ngobrol gitu dah, tetep pang atuh. Da itu mah ustaz nasional, nanti mah ustaz maleker gitu. Ustaz Dasan Latif ya. Ustaz Dasan itu ini sedikit bid'ah. Berarti nanti ceramah pakai pengeras suara pun bid'ah, karena di zaman Nabi tidak ada pengeras suara. Nah perlu dipisahkan pengeras suara mah kaitan masalah duniawi, bukan bid'ah ya mah. Da bid'ah mah secara istilahi sesuatu yang baru kaitan dengan masalah ibadah. Upami sesuatu yang baru kaitan dengan urusan keduniaan, istilahnya maslahah mursalah, untuk kemaslahatan. Di zaman Nabi aya surat nikah tuh? Tidak ada. Zaman ayeuna aya surat nikah? Aya. Eta teh maslahah mursalah, untuk kemaslahatan. Zaman Nabi aya KTP? Teu aya. Zaman ayeuna aya. Zaman Nabi aya sertifikat? Teu aya. Zaman ayeuna aya sertifikat. Zaman Nabi aya BPKB? Singkatan BPKB? Oh, BPKB. Kendaraan bermotor. Di zaman Nabi aya BPKB? Onta di PKB. Biasa ini. Mun ayeuna mah kendaraan bermotor, mun baheula mah kendaraan bermodal. Ya, mun mah kendaraan bermodal. Iya, gitu. Nah, padahal upami orang jeli ya, di zaman Nabi sudah ada pengeras suara, ada. Upami orang wudu ayeuna nganggo cai keran. Bid'ah teh?
Tidak keran mah urusan dunia. Di zaman Nabi keran teh aya di zaman Nabi aya keran. Malah kerannya itu menggunakan sistem sensor. Mungkin orang di bandaranya kan kerannya sistem sensor. Cakatkeun pandangan ngocor cari teh ditebihkeun hareum. Mun keran di urang mah di dieu kocorkeun ngocore hayo. Di bandara mah sistem sensor. Cakatkeun ngocor tebihkeun henteu. Di zaman Nabi sudah ada keran dan kerannya canggih menggunakan sistem sensor. Nabi bersafar dengan para sahabat ketika akan perang. Cuma Nabi ingin buang hajat. So Nabi tersoknya di Parayun. Aku ingin buang hajat. Nabi buang hajat ditemani oleh Al-Mughirah bin Syu'bah, sahabat kecil, sahabat muda. Kalau beres buang hajat, walaupun waktu sholat masih lama, Nabi mah langsung wudu. Beres kalau hajat wudu, Nabi mah Al-Mughirah depan nyenak wadah cai gitu. Nabi gitu pandangan gitu, kucurkeun. Nabi langsung berarai itu ngocor kan? Ya, kan kan gua Al-Mughirah. Eta teh keran, sistem sensor. Dan anu di bandara mah otomatis, nu ieu mah kokomatis. Kokon. Tetapi secara analogi itu teh keran. Termasuk pengeras suara oge di zaman Nabi ge aya. Nabi pada saat sakit terakhir yang kemudian wafat ya, Nabi mengimami salat Isya. Karena sakit badannya lemah, suaranya pun pelan. Mantap Nabi takbir, Allahu Akbar. Kalaunan da teu tambang teh. Ku Abu Bakar ditarikeun, Allahu Akbar. Ku Abu Bakar teh. Sami Allahu liman hamidah. Tarikeun ku Abu Bakar teh. Eta teh pengeras suara. Ngan merek sanes toa. Tapi Abu Bakar, toa buatan Jepang, Abu Bakar mah buatan Allah. Tapi secara analogi mah eta pengeras suara. Jadi kalau kita mau lebih dalam itu tidak ada pengeras suara di zaman Nabi. Aya Abu Bakar. Tidak ada keran di zaman Nabi. Aya Al-Mughirah bin Syu'bah. Ditakdirkan di zaman Nabi tidak ada sanes bid'ah eta ada iman urusan kaduniaan gitu. Nah justru orang teh kedah atoh mun aya nu ngawartosan entong eta mah teu dicontohan kedah atoh ieu mah diwartosan teh amok sotik bid'ah teu saeutik gitu itu ya. Nah bahkan Nabi mah mun kieu Allah tidak akan menerima tobat ahli bid'ah kecuali setelah dia meninggalkan perbuatan bid'ah. Itu ya. Upami aya jalmi maling nepi ka mautna teh teu tobat. Tetep we dina hiji waktu mangku Allah bakal dihampura. Kenapa? Karena upami jalmi maling sadar bahwa apa yang dia kerjakan melanggar. Maka mun aya bangsat dibangsatkeun lumpat. Karena dia menyadari apa yang dia kerjakan itu salah. Tapi ahli bid'ah tidak merasa yang diperbuatnya itu salah. Justru dia merasa sedang berbuat ibadah. Maka mau diganggurekeun teh namun. Nah, makanya di sini pentingnya thalabul ilmi. Mencari menuntut ilmu ya sasireun sabeunyereun gitu. Walaupun ya maksud deui nya urang mah thalabul ilmi teh ngan saukur ngagunakeun waktu sesa. Sesa kasar. Iya. Tapi segitu juga sudah uyuhan ya. Ya. Yang gitu sasireun sabeunyereun urang teh nya ngayuman yang sudah benar kita pertahankan, yang ternyata setelah diukur oleh dalil keliru ya kita tinggalkan ganti dengan yang berdalil. Dan ukuran kebenaran bukan diukur oleh jumlah pelaku. Yang benar tetap benar walaupun pelakunya cuma seorang, yang salah tetap salah walaupun pelakunya banyak orang. Contoh ya. Gatot Subroto terus kakulon. Ketemu ngeteh aya Jalan Karapitan, Asia Afrika, Jalan Sunda, Ahmad Yani, Gatot Subroto. Nya.
Bandung nyebutna parapatan lima. Padahal yang benar Perlimaan. simpang lima. Ya, simpang lima. Makanya ya parapatan lima. Parapatan mau apa? Tapi kadang-kadang orang bertanya, Kang, parapatan lima paling mana? Oh itu sunat terus kan itu. Tunggu jalan gatsu. Simpang lima, duh kasih simpang lima. Tuh apa? Jadi istilah parapatan lima itu istilah yang salah. Tidak menjadi benar walaupun orang sebandung bilang parapatan lima. Nah, itu gambaran saja ya bahwa ukuran salah benar bukan dilihat dari jumlah pelaku. Kalau pelakunya banyak jadi benar, kalau pelakunya sedikit jadi salah. Bahaya kalau pola pikirnya begitu. Atau mungkin korupsi teh jadi benar. Nah, seueur bangsatna di urang mah. Indonesia teh beungar, Bu. Beungar Indonesia teh. Daripada mah kantos ngobrol sareng urang Arabnya, cek urang Arab gitu, urang Mekah. Ya di Arab mah cenah. Minyak teh ngan saukur aya dina jero taneuh. Di Indonesia mah minyak teh di jero taneuh oge di luhur taneuh. Sawit kan di luhur taneuh gitu. Dan gitu di urang mah produsen terbesar tapi ngantri. Di urang mah gitu ya. Ngantri minyak kelapa teh gitu. Kata Sur Megawati ini kenapa ibu-ibu ini repot banget? Kan bisa aja dikukus. Ini kerupuk kemana dikukus? Bala-bala dikukus. Oh bala-bala sepat rasanya. Nah gitu ya. Kok partai wong cilik tapi ini tidak berempati kepada kesusahan wong cilik itu gitu ya. Nah gitu ya, tetapi tentu nanti menuntut ilmu ini mesti berkesinambungan, moal jauh langsung ngerti semua aspek Islam seketik. Tapi tetap intinya kembali kepada bab niat dan ikhlas ya. Jadi modal utama agar ibadah menjadi sah itu niat yang ikhlas. Artinya ketika melakukan ibadah semata-mata karena mencari keridhaan Allah. Yang kedua dari sisi cara persis seperti yang dicontohkan oleh Nabi. Jadi di ibadah mah tidak boleh melakukan penambahan, pengurangan, juga perubahan. Sakitu ti Nabi itu kitu orang ngamalkeun. Ya yang contoh kemarin saya kasih Nabi upami bersin yang Tuhan ucapkan alhamdulillah. Tong beres sakitu. Tong ditamakeun nepi ka waladolin. Bersinnya alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Tong dan Nabi yang Tuhan oge mung sakur alhamdulillah gitu. Dan itu dina ibadah. Nabi yang Tuhan alhamdulillah tong saya sakitu. Upami reng saya salat astagfirullah. Tong sakitu. Tong ditambah astagfirullah robbal baroya, astagfirullah minal khotoya. Kamu bari dinyanyikan astagfirullah robbal bayareun. Nah gitulah sementawis gitunya. Tong serius teh ngaos mah bisi tunuh. Oke tong meeting jadi capek. Mangga dari patarosan. Memang tidak ya pusat dina komi sepuhan dan teh memang seharusnya bagi tekan bab waris memang sekedana disegerakan atau nanti kumaha upami pembagian waris eta teh kedah saenggalna. Kenapa? Pertama, karena waris itu kaitan dengan hak orang. Engke teh pamidi engke-engke nya. Ramana ngantunkeun ahli waris istri putra 7 misalkan. Pamogat 5 istri 2. Teu dibagikeun warisna teh. Si istrina nikah deui. Putra nu kadua maot. Bakal lieur ke ngabagikeun anak. Nah, walaupun kelamun rada ditelatkeun gitu doraka teu mung saena.
engal saengalna warisan. Tapi sabelah teh nya. Nah, kumaha upami kieu warisan teh bumi mun diical lain mah rek sare di mana atuh? Misalkan begitu ya. Da bumi sakieu-kieuna atuh kira kumaha teh kudu ngontrak gitu. Jeung abdi mah teu putrana nu cikal teh tetep ragam kadang-kadang nya da jeung ujang mah jeung anak kalau majikan ujang mah da cantang tuh atuh narima mah. Tapi kalau demikian minimal sudah dibagikan secara angka. Jadi dari rumah ini ditaksir nilainya seberapa tangke gitu. Istri 1/8, 7/8 sisana bagi anak. Kayak gambar gitu. Ketika dijual nilainya berapa dapat sekian minimal gitu sudah memegang angka. Kalau kendalanya pami harta warisan anak mung bumi hukum. Upami diical kan yang tadi teh aing mah kudu sare di mana gitu. Nah, tapi tetap secara hukum mesti disegerakan. Nah, ada juga nanti warisan teh badan usaha. Sebetulnya dodol pikniknya itu kan nanti dodol piknik sama hodijah teh adik kakak lah gitu teh. Pergarutan teh. Cuma populer dodol piknik lah. Dodol hodijah itu tidak terlalu populer. Nah kemudian meninggal orang tuanya, eta dibagikan sebagai warisan, tapi tidak dipecah. Jadi dari perusahaan itu, saya 1/8, gitu. Misalnya istrina, anaknya 7/8, nanti laki-laki 1, perempuan 1/2. Nah, dikelola, kan nu dipercantan teh putra tertua Haji Ato namanya. Nah, nanti hasil keuntungan dibagikan sesuai dengan saham itu. Istri 1/8 gitu, 7/8 buat anak, ya dibagi nanti laki-laki perempuan 1/2. Jadi itu semacam saham gitu. Itu yang bisa kita jadikan sebagai perbandingan dari dodol piknik itu. Gitu. Bukan ke kamari tanah kuburan ke basuh kene geus kekereuweut kana harta gitu ya. Sanes kitu, sanes eta masalah nama. Ayeuna upami aya anggota keluarga yang merupakan ahli waris kemudian menyusul meninggal dunia. Dor ieu maot kawin deui itu. Eta teh akan biasa sanes nama tapi mesti dirumut dari awal. Dan itu relatif agak sulit. Sampai hartana nyambung. Itu hartana teh gitu. Nah itu teh kaitan dengan hak orang gitu, tanah itu. Kecuali kalau semua anak sepakat. Da urang mah geus baruluan kabehna oge, geus baroga imah, baroga usaha. Terus we bumi mah memang bagian abdi mah kanggo umat. Nah udah itu boleh. Eta mah sudah ada akad ban eta mah. Bagian abdi sabaraha ye? Bagian abdi sakitu terus dari mah bumi tos dari gitu. Kanggo emah we eta. Ngan biasana dina warisan mah budak nupang beungharna biasana eta nupang hawokna. Duka kumaha bab warisan. Eta teh rata-rata cukup. Nu hawok teh nu beunghar gitu. Duka kumaha gitu. Nyen teu sadayana nu kaseuseut gitu. Kurang ilmu. Mana aya kan? Kalau naraskeun Itu lah. milari patarasan mah kada susah. Tang gitulah wilujeng boboran saum sakedap deui nya. Tah ya saum ada tarawih atau pada isya gitu. Insyaallah saum ayeuna mah NU versus Muhammadiyah sepakat ya dikawitan kaping hiji Ramadan. Aya nu nguraan. Naon teh? Nah tanggalna. Sauma, sauma mah hiji Ramadan. Hiji Ramadan beda-beda. Nya kan aya cenah eta. Mun NU mah cenah 1, Muhammadiyah mah Jumaah. Mun
Islam KTP mah langsung lebaran we cenah aya nu. Mau obornya. Mohon betina sakitu nu tiasa kapiatur mudah-mudahan aya manfaat. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalnya batal sampai nanti.